Enggoning nya hareupan poean Lebaran Idul Adha, produksi Kopea Haji Rajut di Kabupaten Cianjur ngajaul batan ilaharna. Nuparesen Kopea Haji ti eta industri rumahan teh rea anu kolna ti saluaran Cianjur samalah mancanegara. Tah ieu prak-prakan nyeun peci rajut alias Kopea Haji di salah saeji imah warga di Kampung Kujang, Desa Sukaratu, Kecamatan Gekbrong, Kabupaten Cianjur. Dendi diwogan ku karyawana nyeunan Kopea Haji make mesin manual pikeun naonan pamesen tinu rek mareuli timang pirang wewengkon samalah tepi ka luar negeri saperti Malaysia. Geus 20 tahun Dendi ngaleukeunan eta pacabakan nyeunan peci rajut khas rumahan teh. Anu samemehna ukur boga mesin hiji kiwari Dendi geus boga 7 mesin manual anu teu make listrik. Mimitina digawe konveksi anu nyeunan sweater di Kota Bandung salila 2 tahun pamustunganana dirina rukun gawe jeung emangna nyeunan Kopea Rajut. Satu tas timu kana bagbagan nyeunan dirina meuli mesin bari dipake nyeunan di imahna. Cek Dendi kiwari nu mareulian Kopea Rajut teh ngaronjat tepi ka 40% kalawan mangpirang kelir tur anu pangreana nyaeta kelir Kopea Haji Turki lantaran mapag Idul Adha. Harga eceran eta Kopea Rajut teh beda-beda ti mimiti 10.000 tepi ka 20.000 hijina. Lamun harga borongan mah 65.000 tepi ka 140.000 sakodina gumantung kualitasna. Ri dapat 2 kodi setengah apa 2 kodi sampai 1 kodi setengah dengan upah ya 36. Oh, masing-masing nih pecinya punya tingkat kesulitan, Pak? Ya, punya tingkat kesulitan. Ya, nah, yang saat ini yang banyak dipesan apa, Pak? Yang rajut Turki itu. Turki. Yang kalau menjelang haji ini, Pak? Yang Turki yang warna putih. Di Erong, Lumaresen bakal terus ngeronjat tapi ka sapoe samemeh Lebaran Idul Adha kiwari. Eri Setiawan, Bandung TV.